Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Rampes. langkung ti payun mangga urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti Nu Maha Suci anu parantos maparing rupining kanikmatan kanggo urang sadayana. Hatur nuhun ka saderek panata acara anu parantos maparing kasempatan kasimkuring kanggo janten panumbu catur dina ieu kasempatan. Wilujeng sumping ka para pamilon ieu acara diskusi nu mata kataji. Kantenan pisan atuh da lumangsungna oge di sakola anu sakieu saena. Nyaeta Sakola SMA Negeri 16 Garut. Leuwih marenahna di kelas 11 IPA 4. Ieu acara teh kasang tukangna lantaran nyumponan tugas basa Sunda. Ku kituna ieu tujuan acara teh nyaeta nampilkeun hasil analisis carpon. Anu judul carponna Halimun Peuting, karangan Iskandar Wasid. Nu dipilih ku Pang Jejeb. Sangkan ieu acara langsung hegat, parantos calik sareng urang sasarengan. Salah sahiji murid nyaeta Naila Vega. Dina ieu dinten anjeunna tos nyiapkeun materi nu baris dipedar nyaeta hasil analisis carpon Halimun Peuting, karangan Iskandar Wasid. Supados ieu acara lumangsung kana kalayan lancar, simkuring baris nungtun acara dugi ka rengsena kalawan lancar. Mangga kasaderek Naila Vega kangge analisis carpon anu dijieun. Dina carita Halimun Peuting nyaritakeun hiji jalma anu nuju rarungsing, bingung kusabab anjeunna rek uih ka lemburna ngan hatena mandeg mayong. Oge kaayaan anu teu merenah nyaeta Kardana ngaranna. Sajajalan rek ka lembur eta Kardana teh loba kasieun jeung boga kawirang ka indungna. Oge di lembur teh aya musuh bubuyutana nyaeta Sasmita. Eta Sasmita teh geus rek dilawanan ngan Kardana boga pikiran karunya oge teu ngeunah. Akhirna niat dek dilawanan teh teu tulus. Kardana ka bumi mana bari susulumputan kusabab bakal diserang lamun terang-terangan mah. Dugi tos di bumina Kardana mandeg mayong ngan maksakeun kusabab hayang nepangan emana oge budakna. Nu keur meujeuhna dicooan. Dugi tos di bumina Kardana sareng emana sosonoan anu kacida tulusna. Emak anu di lembur ngajagaan incu anu keur meujeuhna capetang. Tos nunungguan Kardana kusabab incuna nanyakeun bapana wae. Bapak ka mana emak? Sakedap deui uihnya. Eta budak teh meuni kacida lucuna. Kardana tos ngabogaan niat rek mawa budakna kaluar lembur. Ameh eta budak teu nanyakeun indungna jeung ameh poho ka indungna. Anu tos dipikageuleuh ku Kardana teh kusabab boga kalakuan anu teu tiasa dihampura ku eta Kardana teh salaku salakina. Nyaeta tos ngalakukeun hal anu teu pantes dina rukun tangga. Nyaeta salingkuh dugi ka tos boga budak. Eta Kardana peuting pas di lembur nu pinuh ku Halimun Peuting maksakeun rek indi ti lembur mawa budak awewena. Bari pamitan ka emana anu aya di lembur. Sabari gurung gusuh, eta budakna anu nuju bobo langsung dibawa ku Kardana. Pas di jalan eta budak lilir bari nanya ka bapana. Bapak tos ugi, dugi jam sabaraha ka bumina? Kardana ngajawab bari ceurik. Muhun neng ayeuna sareng bapanya. Ari emat teu ngiring pak, ari mamah aya. Eta budak nanya. Ari emat teu ngiring pak, ari mamah aya. Eta budak nanya deui. Bapana mah ngajawab, mamah teu ngiringan. Neng sono ka bapak. Ayeuna neng hoyong sareng bapak. Neng oge nyaah ka bapak sareng mamah. Eta Kardana ngan cicing, bari lumpat mamawa eta budak bari ceurik tur bunga. Analisis unsur intrinsik carpon Halimun Peuting. Tema kakeluargaan, tokoh watak. Kardana bageur sabar nyaah ka budak. Emak bageur nyaah ka budak Kardana teu pantang nyerah. Istrina Kardana salingkuh teu tanggung jawab ninggalkeun kaluargana. Budakna Kardana bageur nyaah ka kolot. Latar tempat di imah-emana Kardana di kampung. Waktu zaman baheula suasana sedih haru. Galur maju kusabab dicaritakeun ti asalna si Kardana hayang mawa budakna nepikeun ka geus dibawa budakna. Sudut pandang orang katilu, amanat urang ulah amanatna urang ulah ninggalkeun ka nyaah ti kulawarga. Sakitu anu tiasa didugikeun, hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haturan ka pangjejer saderek Naila Vega kanggo ngadugikeun pedaranana ngeunaan hasil analisis carpon halimun peuting karangan Iskandar Wasid. Tah sakitu anu didugikeun ku saderek Naila Vega, mudah-mudahan tiasa nimbulkeun urang langkung paham kana eusi carpon halimun peuting. Hatur nuhun pisan ka saderek Naila anu parantos babagi ilmu dina ieu acara. Alhamdulillahirabbil alamin, urang sami-sami parantos ngadangukeun pedaran ieu. Mugia ieu diskusi teh janten salah sahiji dalan supados pikiran urang langkung jembar. Dada dihapunten bilih aya basa anu kirang merenah kana mana. Mugia jembar dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Langkung ti payun urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti Nu Maha Suci anu parantos maparin urang kanikmatan kanggo urang sadaya. Hatur nuhun ka saderek panata acara anu parantos maparin kasempetan kasimkuring kanggo janten panunggu acara dina ieu kasempatan. Tepangkeun wastapun Naila Vega simkuring kapancenan janten panunggu catur. Teu hilap ngahaturkeun rewa nuhun ka para panjejer serta pamilon anu parantos hadir dina ieu acara ngadiskusikeun ngeunaan carpon. Kukituna supados henteu nyangkolong kana waktos, hayu urang buka ieu sawalaku alosan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para pangjejer sareng pamilon nu kusimkuring dipik hormat. Sateu acan nincak kana acara nu salajengna, simkuring bade nepangkeun pangjejer nu bade ngadugikeun ngeunaan sinopsis hiji carpon anu judulna Neangan anu karangan Tini Kartini. Anu bade didugikeun ku Rinda Maria Ulfa. Anjeunna mangrupikeun salah sahiji murid ti kelas 11 IPA 4 nu sakolana di SMA Negeri 16 Garut. Dina ieu acara tinggal pangjejer dihaturanan madar naon-naon anu baris didugikeun salami 5 menit. Tangtosna sabada saderek Rinda Maria ngadugikeun pedarana ulah hilap. Urang kedah ngaregepkeun supaya urang ngertos. Mangga ka saderek Rinda Maria supardos ngadugikeun analisisna sareng sinopsisna. Kangge saderek Rinda dihaturanna. 3. Carpon Neangan nyarioskeun karakter Abi anu mimiti bosen sareng kahirupan rutin karyawan kantor anu kabeungkeun ku waktos. Dina mangsa anjeunna ngalantunkeun anjeunna usaha pikeun mendakan upami aya kahirupan sanes anu lengkap, lepas sareng gratis. Anjeunna ngamimitian perjalanan ku nyandak kareta sareng liren di stasiun. Tempat anu katingali pikaresepeun Bukit Alit ku jalan-jalan anu manceran, ku lempeng sapanjang jalur di kebon. Anjeunna tungtungna dugi ka hiji kebon anu dibudidaya. Anjeunna calik dina tempat ieu handapeun tangkal rindang. Sababaraha murang kalih dugi ka anjeunna anu panggedena nyarios yen anjeunna ngurus barudakna kumargi sepuhna damel di sawah. Saatos perjalanan eta terus karakter kuring mandi sareng mendakan awewe anu mandi. Anjeunna ngiringan ngalamun awewe ka bumi. Tetela eta imah kosong alatan sepuh, budak awewe eta masih aya di sawah. Abi ngolo-ngolo tinggal di bumi kolot budak awewe. Nalika anjeunna hudang bumi oge kosong kumargi para penduduk parantos angkat di enjing-enjing kanggo neraskeun pagawean di sawah. Kitu sapertos anu aya di bumi sanes, ngan eta mojang teh masih aya di bumi. Margi anjeunna ditugaskeun nyayogikeun tuangeun ku kolotna. Angka kuring mimiti sadar yen katinggalina di mana wae sarerea kabeungkeut ku perjuangan hirupna. Dina waktos anu sami, karakter kuring diusahakeun kaanggo eta mojang eta bakal dibawa ka kota. Gadis eta teu nolak mimitina, teras macet sareng tungtungna ngoyakeun sirahna. Kuring diajar engket dina perkenalan yen budak awewe namina Warsih sareng nyebatkeun yen ketua desa bakal nyandak menantu desa. Dina milarian karakter kuring ukur mendakan kenangan anu henteu luput waktos anu terperangkat antara Bagja sareng Mamang. Analisis unsur intrinsik dina carita pondok ieu nyaeta temana cicintaan tokohna kuring sareng mojang.
Latarna tempatna di sawah, waktuna baheula, suasanana bagja, galurna maju, sudut pandangna orang katilu. Hatur nuhun ka saderek Rinda Maria anu atos ngadugikeun ngeunaan sinopsis sareng unsur intrinsik Hatur nuhun ka Rinda Maria anu tos ngadugikeun ngeunaan sinopsis carpon sareng unsur intrinsikna nu dikarang ku Tini Kartini anu judulna Yangan. Teu karaos ieu acara teh parantos rengse. Alhamdulillah ieu acara teh ti kawit dugi karengse parantos kalaksanakeun kalayan lancar. Kukituna hayu urang sasarangan nutup ieu acara ku aosan hamdalah sasarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sim kuring salaku panumbu catur sareng sapara kanca nedah hapunten anu kasuhun. Bilih aya cariosan oge paripaos nu matak teu ngeunah kana mana hadirin sadayana. Mung sakitu kapihatur hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.